Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nuka tuna kamari carios nyambung ngujudulna Cipanon Indung karya Kiliksa. Aina urang teraskin deui para mitra sadaya nincak bagian ke-52. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun ieu dongeng. Upami telepat dongeng parantos dugi kanali ka Mimin diancam-ancam. Samali harita Mimin mulut pindah kanu jadi calakina hayang pindah kanu jauhnya eta ka Jakarta. Hal itu nih mulukin kasulitan pikeun darta mah, agun darta pikeun sugana. Kumargi anjeuna panangadamelna di Bandung para mitra. Mangga urang teraskin kumaha dongengna wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, sugana ngahulang deui inget ka pamajikan kolot jeung anak-anakna. Manehna teu buru-buru nyerita bingung jeung hatena ngadak-ngadak pating sareblak teu puguh rasa. Beungeut anakna nu tilu pilih genti pating kolebat dina kongkolak matana. Naremongan jiga nu ngalelewaan renghap sugana narik napas jero tuluy ngusap beungeut sarta pokna. Min sing percaya Akang mua ngaletak cidu. Bari tugas janji kami minyin Akang mua nincak deui ka imah pamajikan Akang nukorot. Sabab Akang geus neuteuk min anggeus. Mua rek datang deui ka manehanana. Sing percaya min ulah riwang. Aya paripaos neuteuk leukeur meulah jantung jeung hareupna. Sing ulah ka panggih deui. Abdi percanten ka Akang margi abdi tos terang kana sifat Akang anu tiasanya pengjanji. Sarta pageuh nyepeng kasauran utos kedal. Tapi nu dipikahariwang ku abdi sanes Akang nu angkat ka ditu tapi pala putra Akang nu bari sumping ka dieu. Parantos kasawang ku abdi tada teuing benduna ka abdi. Yakin bakal ribut, Kang. Mimin bisa pisah nyaritana nu memang mata kaharti ku sugana oge. Jadi kumaha kahayang Mimin ayeuna? Mun saya mah ngalih we ti dieu nu langkung saya mah atuh, Kang. Ngalihna teh ka Jakarta supados langkung aman. Tah kitu kahoyong abdi mah. Mimin beuki tegas nyaritana lantaran hayang aman. Ulah aya nu ngaganggu, ngupang dipikasieun ku manehna teh lain darta tapi pihakna Ibu Wati. Hari jauh-jauh ka Jakarta mah keu heula atuh Min sabab Akang teh pan gaduh perusahaan di dieu. Lebar teman mun ditinggalkeun mah. Sugana bingung sabab perusahaan manehna keur ngahangkeutkeun hiji kagiatan pikeun ngaronyatkeun penghasilan.
Mungkin ka hartos, nanging naon hartos na kagungan perusahaan oge kang. Ari mata kriwil sareng kawir mah. Margi dina hiji waktos mah, tuang putra nutilu teh bakal nyusul ka kantor. Sarta akang moa tiasa satrasna ucing-ucingan. Dina hiji waktos mah bakal kapergo, bakal patepung sareng pala putra. Atuh sajabi ti kitu saha nu terang anak buah akang, aya nu comel, lajeng ngabocorkeun rusiah urang. Kumaha mun buah ti ngadalak ka dieu, abdi mah teu hoyong aya kajantenan kitu. Sugana teu nemal deui. Manehna mikir omongan Mimin dipikir dibulak-balik dibeueung diutahkeun. Tetela aya benerna, manehna teh moal salilana aman. Moal bisa nyumput di nucaang tuluy-tuluyan sabab hiji mangsa anak-anakna bakal manggihan manehna di mana bae sabab ekol jeung alesan teh aya beakna. Kumaha kahartos atanapi henteu Kang? Mimin teu sabar. Kemin akan rek mikir heula. Ulah rusuh teh ngutuskeun bisi mata rugi ka urangna. Perkara usul Mimin katarima ku Akang ngan moal waka diputuskeun itu yeuna. Sabar welana. Bari narekahan Sidarta, urang bari mikiran masalah ieu, rek sing tenang-tenang hilalanan. Akang rek muli kaca mobil ayeuna da butuh, sing ati-ati we nya di buminya. Mang atuh emutan sing apik supados hasilna sae, Kang. Jawab Mimin rada marah mai bunga. Lantaran ajan can diputuskeun ge usul nama geus ditarima ku salakina. Mimin gede harepan yen dina hiji mangsa, manehna bakal mutlak ngamilik Sugana, moal direwong ku Buati. Jeng anak-anakna sabab ari ayeuna mah Sugana teh can nyekel putusan nu mutlak da Buati can diserahkeun. Saterusna Sugana ini trek mumean mobilna rek ngaganti kaca nu ancur tea. Sedengkeun Mimin buru-buru asup ka kamarna panto hareup dikonci jandela ditulakan sabab hariwang bisi darta ngabongohan. Sanya nama imah Sugana teh geus aya nu nalingakeun nyatana ti pihak nu wajib nyamar jadi tukang loak. Maksudna nalingakeun bisi aya nu datang ka dinya. Sabab cek taksiran polisi mah cenah dina hiji mangsa darta bakal datang deui ka dinya. Pikeun ngajalankeun niatna nu jahat. Tapi aya nu nalingakeun teh ku Mimin teu kanyahoan, atuh manehna teh teu ngarasa aman sabab bisi darta datang ka manehna rek nyiksa. Cag urang tuna heula ka ayan Mimin jeung salakina ayeuna urang kocapkeun darta. Sabada dibebaskeun ku polisi, darta rurusuhan balik ka imahna. Barang datang tuli beberes boga niat rek pindah ti eta tempat. Sabab ti kantor polisi keneh geus aya rencana pikeun males pati ka Mimin. Sanggeus segala rupa tarap ti leos indit bari mawa barang-barang nu biasa dijingjing. Dijugjug da imah aji urut kenekna bareto, barang serog ka imah aji darta dibagiakeun ku pribumi. Ay, mareka mana Kang jiga nu punung? Cek aji bari mureleng kana koper gede jeung buntelan. Hari darta geut diuk dina bangku, kesang ngucur meni nyorolok bakat ku cape. Ji, Akang kacilakaan ji lah. Imah dijabel kun bogana sabab Akang geus teu kuat mayar sewaan teh. Atuh sajabat kitu beungeut Akang ruksak pada nampilingan ku jelema garelo. Gara-gara hiji awewean kurang ajar, cek darta bari ngusapan pipina nu karasa keneh nyanyautan. Harna kunaon Kang? Saha nu ngabinasa ka Akang teh? Kurang ajarnya make nyiksa kana teu boga dosa. Kumaha tuh teh Kang mimitina? Aji watirin ka darta nu barengep tapak nyiksa. Kalayan teu asa-asa barabat darta nyaritakeun lalakona ti mimiti kadatangan deui ku Biwasarmi. Tug nepi kadanget harita. Ditetek taya nu kaliwat sangkan kahartieun ku Aji. Aji meni gogodeg manehna milu keuheul ka Mimin anu geus ngahina ka darta. Tetela kurang ajar mun kitu mah Kang. Wajib diwarah awewe kitu mah lah. Sabab teu boga raras-rasan, teu boga rasa rumasa jeung tapi ari di Sarmi ka mana ayeuna atuh? Nanti balik deui ka imah Akang. Aji panasaran manehna nanyakeun di Sarmi. Nyaeta Kang bingung teuing ka mana nya da tadi teh kapaksa we ditinggalkeun di ditu. Sabab Akang mah hariwang bisi pada newak manten. Buktina we memang teu salah Akang teh pada nampilingan disangka bangsat. Untung polisi adil jeung taliti teu kapangaruhan ku jelema-jelema garelo. Akhirna Akang dibebaskeun. Darta ngarasa bunga hatena sabab polisi teu samarangan ngerem jalma. Ya kana tukang lah sakitu mah jamak we da lalaki.
Nang kuring mah panasaran yeuna rek kumaha tukarep Akang ayeuna. Naon sababna ningalkeun imah bari jeung rusuh? Kieu ji Akang teh nya. Kahiji Akang teh geus teu bisa mayar sewa sewaan imah. Kaduana sieun disusul ku salaki si Mimin. Saterusna Akang rek minta tulung ka maneh, sangkan Akang bisa milu sare di dieu keur saheulanan we imah. Syukur-syukur lamun bisa salilana milu di dieu. Kajian mayar sewa jiga nu kang sejen we. Tapi lamun teu bisa mah mih hape barang-barang we yeuh. Tak itu maksud Akang teh ji. Jawab Darta Darya Naker, manehna nerangkeun pamaksudanana ka Aji. Ari sakalieun Akang mah teu naon-naon asal mantuan nyewa-nyewa we da. Ieu mah teh meunang nyewa ti Haji Ilyas. Geuna ulah ka mana-mana, di dieu we jeung kuring atuh da moal disaha-saha. Tehna rek kumaha karep Akang saterusna narek narima kana perlakuan ti si Mimin kitu. Ya syukur ji. Akang greg-greg atuh ayeuna mah. Soal si Mimin memang moal diantep sebab Akang teh nyeri hate. Kahiji nyeri hate ku lalampahanana nu nyelewer ti salaki. Daya ngalayanan lalaki sejen atuh kaduana asa dihina we ku kajadian tadi. Jeung asa dipiternah we nu lain-lain. Padahal Akang teh geus teu hayang urusan jeung manehna teh. Da geus lain-lainna deui. Datang ka imah ge lain ngahaja nepungan manehna tapi nganteur bisarmi nu rek neangan gawe. Teu disangka yen pidunungan bisarmi teh geuning si Mimin. Munyao malah moal daek. Ceuk Darta kaduhungan. Terus kumaha carana Kang? Cingkuring hayang ngabantu kieu ji. Sanggeus Akang mernah ayeuna pisan rek init ka imah si Mimin. Maksud rek mitenan kaayaan di ditu. Geus saterusna bakal ngayakeun hiji tindakan pikeun ngawara si Mimin. Langkah mungaran Akang rek ngirim surat ancaman ka manehanna sangkan pikiranna kaweur jeung gugup. Tadina kaayaan gugup Akang rek nuruskeun rencana ku jalan asup ka imahna rek nyiksa si Mimin nepi ka ruksa kitu we ji. Tapi sing waspada Kang ngancang ku surat teh sarua jeung ngagamangan kumamun lapor kan wajib pan Akang bisa cilaka. Haji Hariwang. Kaharti ku Akang ge tapi Akang teu sieun. Sabab Akang geus boga rencana hade pikeun nipu pihak nu wajib. Pokona mah niat Akang bakal laksana kalayan lancar. Ji. Darta geus buleud kayakinanana. Yeuh manehna bakal hasil maksud jeung teu sieun kapangih ku nu wajib. Terusna Aji nyarita deui. Nyoka aja natur tu kumakang kumaha terusna Kang? Haji nanya. Saterusna kieu Akang minta tulung ka Aji sangkan daek mantuan ngajalan nyadiakeun oplet. Ari sabab lamun Akang geus hasil ngajalankeun rencana perlu kabur. Usah gancang-gancangna sangkan teu kasusul. Tak kitu maksud Akang teh. Kumaha sanggup atawa henteu Ji? Ya sanggup eh Kang, hayu urang jalankeun. Jawab Aji tegas. Saterus nama Darta jeung Aji Arinit Harita satuluyna dijalankeun kalayan lancar. Sarta tumibana ka pihak Mimin sakumaha nu geus dicaritakeun ti heula. Ayeuna kocapkeun isukna Darta jeung Aji geus Arinit deui ka imah Mimin mawa oplet ciga kamari. Maksud nu ayeuna Darta rek ngintip Mimin di teangan bungohna lantaran rek ngajalankeun niatna teh. Tapi bari
ditegas-tegas palebah tangkal mahoni aya tukang loak nu meloong ka imah mimin sarta luak dieu kawas aya nu diteangan reg oprek darta eulin di hiji tempat. Manehna apal kana beungeut tukang loak da kamari basa di kantor polisi kungsi tepung. Naon di dieu Kang? Teruskeun atuh Kagok, cek Aji. Cicing ji itu tempo tukang loak nu diuk dina akar kai. Akang apa kana dedegan jeung beungeutna eta mah lain tukang loak asli, tangtu polisi keur ngintip akang. Jadi yakin si Mimin laporkan wajib. Debet kana yang ngintip tuh, darta ngarasa yakin yen eta teh nu keur ngintip ka manehna. Atu Aji jeruas beungeutna pias. Kumaha ieu Kang? Naon kudu dipilampah? Balik ji. Ulah mau oprek bisi mabaliting ka panggih. Tuluy urang nyipir-nyipir tembok nu kabelah kitu tuh, tarah bunyi. Di tukang loak aya keneh di dinya, urang kudu waspada, ulah waka asup tak kitu we. Ha, ieu tuh urang nang geura oprek di bunyi. Geleser oprek maju lalaunan tuluy balik deui nyingkahan polisi. Nu keur nyamar. Sanggeus ngarasa aman darta jeung Aji tarurun tuluy lalumpang mipir-mipir tembok beulah kaler. Atuh leupas tina panalinga anu berwajib. Sabab make jalan tukang nu memang bunyi sarta geus apal kana kaayaan di dinya, da kamari geus nitenan kalayan apikna keureun. Salaki ngaburung geus idit ka kantor lantaran mobilna eueuh. Urang bakal lebih laluasa mun bisa asup ti lawang dapur. Ceuk darta bari sasaling keran kana bunyi. Di jalan henteu katempo. Halusna ulah ayeuna Kang. Sabab dina hasilna ge matak bahaya ka hiji beurang, urang laluasa kaduana aya nu ngintip téa. Mual hasil kaya kieu mah. Aji Hariwang. Tujuan ayeuna leungan jalan hadep pikeun asup ka imah. Teu kudu ka jero ayeuna mah da memang matak balai atuh. Jawab darta bari reg eureun sisi tembok. Panon meloong ka palebah imah mimin, tetela janela jeung pantona rutup jiga teu aya eusian. Narutup Kang, keur aya kitu. Nya jiga nama moal burung areueuh di imah. Tapi keun bae da teu butuh ayeuna. Sidikeun we itu tuh tembok nu dicat hejo. Lukur atau henteu bisa dimuncatan tuh mah. Darta nunjuk kana tembok tukangeun imah ku Aji diteuteup sakeudeung. Handap Kang babari diluncatan sakitu mah terus kumaha? Penting engke urang ngaliwat ka dinya. Ulah asup ti lawang dapur ngarah aman. Akang moal kapalang najan aya salakina gerek sakalian we dibabad jeung salakina. Syukur-syukur mun Aji daek milu ka jero. Merah bisa nyiksa hiji sewang, cik darta jigan ngabawarikeun pisan. Ah, kumangin kewe Kang, muna kaayaan ngidinan, tangtu ngilu. Oh, syukur, yuk enak orang balik deh. Terpanjang mikir, dua nana geus baralik deui nyamperkeun oplet. Barang geus tepi dius ningalkeun eta tempat, terarat-reret deui kanu sejen, bisi matak nyurigakeun. Ucapkeun peutingna darta jeung Aji geus arinit deui sarta sadia gegendir jeung peso balati pikeun nyiksa mimin reup lampu di pipir pareum. Ku Aji hasil dibaledog ku batu segede muncang. Jeleng darta luncat ngaluncatan tembok tukangeun imah dituturkeun ku Aji katayap duanana ngadeukeutan panto dapur. Barang geus tepi ku siwal ngabijilkeun alat tina beusi dipake nyokel panto. Porobot engseh rujad. Rai panto muka plus darta jeung Aji arasup ka imah. Harita sugana jeung mimin geus sare tibra di kamar. Teu nyahun aya semah teu dionang. Atuh jempling harita teh ukur kadenge kerek lalaunan. Katayap-katayap darta jeung Aji pating katayap kana panto kamar. Katempo ditempuan hiji-hiji akhirna mah tepi ka kamar nu hareup. Pantona dikonci ti jero, reg darta jeung Aji ngarandeg. Silih pelong bangun bingung. Kumaha Kang, pagung ieu tempatna teh? Aji ngarewos. Pasti di jeroan aya jelmaan. Yakin di dieu hesna si Mimin teh. Jawab darta bari tuluy noong tina liang konci, tapi nu katoong ukur lomari jeung meja tulis. Kaayaan di kamar remeng-remeng ku lampu anu cahayana henteu bengras. Kumaha ieu Kang? Lomar ku aya pantona? Kapaksa kumil dobrak, untuk itu mau hasil. Akhirna darta jeung Aji digawe. Porobot panto teh hujat, berai muka meninga geblag. Korejat sugana hudang bakat kuruas meloong kana panto bari molotot. Kitu deui mimin manehna ngorejat hudang bari calangap asa dina pangimpian.
Samemeh sadar kana kajadian nu tumiba, jeleng-jeleng dua bayangan luncat kana ranjang. Seak kegeundir kana tarang suganda, leplos teukeuna kana sasaran, berenterang kana tembok. Mimin ruas manehna ngajerit minta tulung tapi sorana teu leupas. Sabab gegeundir darta kabung nyayang kana puceulina, jebrod kulepak mimin kana kasur teu hudang deui, tuluy kapaehan. Setan alas, sahasia ha, yang modar? Cek Sugana bari luncat. Kerobak kena korsi penawar dibalangkan ke Aji. Jeleng Aji luncat kagigir pulo korsi ningang meja. Seak darta narajang ka Sugana. Nuli alate palipisanana, lep Sugana ngelok deui. Siut panenggeul darta milepas ka katuhun Sugana. Barang rek ditewak darta malikeun panenggeulna dikepang ti kenca ka katuhu. Siut bret ramo Sugana kababat. Aduh, Sugana gegerungan bakat ku nyeri. Ramona asa rampal kapaksa mundur ngajauhan. Tapi di udang ku darta hiuk-hiuk kegendir diputarkan duhurin sirah. Ngancam tarang Sugana. Siak lepros keleleng Sugana ngagereleng. Cedak kena bitis darta. Rampayak bu darta rubuh. Korejat hudang Sugana teh cerot najong irung darta. Dengan jurung kunung rek nangtung. Lengak ngadang hengak bari mahumurung. Waduh, tulung anji. Cek darta kapaksa ngomong tadi nama mual bisa kenyahuan ku musuh. Tapi Sugana rikat ngacam retergos darta. Breh katempo kalayan jelas. Bungit darta kacaangan ku lampu. Sugana ngakuleng sajongjongan ras inget kana kajadian di padalarang tea. Basa yang megat ku dua jalma nu turun tina oplet. Gening sia, ha? Rek naon sia selos-selos kadieu. Sugana bari ngayunkeun dampal suku katuhu, rek ngajajak tarang darta. Seak aji ngayunkeun kegendirna, jabron kana bincurang Sugana nu kenca. Kuak Sugana ngoceak, bruk rubuh tuluy humarurung bari nyekelan bincurang. Bodaran sekalan ji, tumana oi. Cek darta bari hudang, kerobak kana panenggeun tadi murag, aji jeung darta geus ngayunkeun kegendir rek nyica Sugana. Tapi aya kadengeut pating kada peruk di pipir imah. Regerakan darta jeung aji ngawaneg. Dua nanas silih pelong. Membirang mah bengitna bakal kaciri pias. Lantaran geus bisa neguh yen disabudeureun imah mimin loba polisi. Kak, dikepung bang, kumaya. Aji ngadeg-deg sieuneu. Tutungkeun agang yuk kabur. Cek darta habak nenggeul heula Sugana ka kana puhu ceulina. Lengak Sugana ngalengak bakat ku nyeri. Tapi teu nepi karipuh kuat kenenahan awak. Jeleng-jeleng darta jeung aji. Lalu catan keluar ti imah, ti kamar, beretak lompat ke dapur, bolo rak piring bahe. Wisina mancabura ayang-ayangan, komrang aji nubruk kompor jeng katel, keduk turna nenggar suku meja. Rumpuyuk namru sabab suku meni asalinu. Kang, tulungan kang, tulungan kuring ya suku, aduh suku ya. Aji engke-engkean rek mudag darta, tapi suku sabulah denincak jalantah anbahe basa kadupa. Sorodot plak nangkarak bengkang. Untung sirana tengah bentur coet batu menangkup dirinya. Nempok itu darta gugup manina bingung tungtung na temalire ka aji. Cedak nenggar panto dapur. Berbet lompat barang rek lompat kena tembok jeleng-jeleng opat anggota polisi luncat megatan darta. Sakilat cuma bedil ngadangong kena tarang jeng dada saopat-opat. Atu meninggal nyap darta teh tanaga ngadak-ngadak sirna rempayak. Rak diuk muni anak peana preok. Ande prok te sirikna wer-weran kii. Kaplengin darta ayanu newak. Trak sada bangkol sidik pisan. Darta te bisa walakaya. Ges kacerak daleng kumu berwajib. Tuli dibawa. Kaharipun imah ngaliwatan pipir belah kulon. Bereng-beng bareng jengkitu. Dua anggota polisi sejen asup ka dapur. Kasampak aji keur muringis nahan kanyeri. Jabasian ku polisi. Basa polisi asup teh ukur calawak bari ngadegdeg. Kep dua lengin ditewak. Trak kadenge sora bangkol nungonci. Aji teu bisa meta hatena peot. Cilaka aing katewak ya. Hudu-hudu melu ka darta. Cek hate aji bari ngeluk tungkua cipanon merembai bijil. Cedud lengina ayam nyentok ngajak init. Aji nurut dasiun jeng soak.
mitra kaum dangu, tekung silila darta jeng aji geus tepung, dua nananya nang bangkol. Leungeuna dikatukangkeun diuk dina ubin dijaga ku polisi. Tekung silila paramita brai panto tepas ayeuna muka torojol sugana bijil bari kekeuceuman. Limpang rada sosoloyong anda puguh lieur tapi barang ret kan duaan hatena ngemplong. Alhamdulillah. Geuning katewak bangsa teh nuhun pak, cek sugana bari ngareret ka polisi. Munangtung deket lawang. Aya berkah nu jahat tiasa kacerek ayeuna pisan. Kumaha tuang ngarai naha teh sawios-wios? Cek polisi bari neuteup ka sugana. Nuwi teh acan sadar, rupina mah kalangkung ti nyeri margi diteungeul ku bangsa tah. Punten pa tulungan pa. Sugana asup deui ka jero dituturkeun ku polisi duaan. Barang geus aya di kamar mimin dipariksa kalayan taliti tetelangan ukur kapiuhan. Tari teuing paneungeul ti darta harita keneh mimin ditarek ka hansangkan buru-buru sadar. Lila-lila mulisik lilir berai bentak tuli humarurung bakat ku nyeri. Min, min, ku naon hil? Naon ku rasain? Sugana nanya bari melong. Duh, cepil kang ni asa tore kang. Cek mimin tuli hudang. Sabar min kena da bangsa tangka tewak. Margi polisi kaburu sarumbing ka dieu. Geus meunang atur ti beurang keneh. Yuk, urang kaluar bisi ayah-ayang tepung jeung bangsa tama. Sugana ngajak kaluar. Mimin meni curing hak ngajan nyeri jeng liur ge maksakeun turun tina ranjang lantaran panasaran hayang nyaho ka bangsatna. Bring opatan kaluar ti kamar sugana ngaleng mimin dituturkeun ku polisi duaan. Sanggeus aya dina teras mimin muraleng kana duaan. Tetela sakilat ge apal eta teh Darta jeng Aji. Geuning si Darta ieu teh jeung si Aji urut kenaekna. Cek mimin setengah teu sadar. Tuluy ngadeukeutan ka Darta gep kadona dicekel tuluy sina cengkat. Kapaksa Darta tangah treup padu teuteup jeung mimin muka karot nahan amarah. Darta, tetela sia mah teu gableg rasa rumasa. Nah kawas lain laki weh, kaing teh ngabongohan. Munya maneh satria datang terang-terangan. Yuk, najan rek pasean nepi ka galungan ge. Da aing mah moal mundur. Aing teh goreng-goreng ge incubah siwo sia. Jago pencati Cijambe. Cik mimin teu asa-asa nyaritana. Pangaruh amarah nu ngagolak dina dada. Ari Darta teu kuat teu nempo beungeut mimin ijit jeung ceceup beuki namahan. Kalayan teu loba omong crot nyiduhan keuna kana beungeut atuh meni ngagurubug mimin teh tuluy jejebris. Setan sia, manusia burung bakawara. Gelo sia teh atuh kumaha? Yah kanjeul. Jebrod najong kana tarang Darta. Pupuh Darta meninggal lengak bari peureum bakat ku nyeri. Sedengkeun sugana jeung polisi nu araya di dinya ruwasin. Gancang mimin dicekelan kuduaan bisi kateterusan nyiksa Darta nu teu bisa walakaya. Min, singeling min. Taya hartina nyiksa jalma taya daya. Ulah kitu om. Singgisin ku bapak-bapak polisi nu nulungan ka urang. Sugana ngalelemu hate mimin sangkan teu kamalina anteuing. Da maneh nage ari keuheul mahna taku hayang ngirik ka Darta jeung Aji hayang puas nyiksa nepi ka ruksak tapi sugana mah bisa nahan dirina. Geuleuh atuh da Kang kumaha ninya duhan jeung tibatan di Ciduhan mah leuwih hade ditampiling we. Cek mimin bari teterjelan hayang lesot. Da hayang najong deui kana cukang irung Darta tapi ku polisi ditahan. Tos bu. Mugi sing sabar bu. Teu kenging kitu kirang saya bu. Polisi ngelingan kalayan sabar sabab ngarti yen mimin teh keur nafsu. Ari Darta jadi buringas harita teh panon molotot ka mimin kasieun jadi leungit lantaran boga rasa geus kapalang haok nyarekan. Naon sia make nyarekan sagala ka aing? Ya pasti aing nyarekan ka sia. Mimin aing teu narima eleh. Semua aing kaburu katewa kun wajib. Tapi sing inget siamun aing aya kene umur sabijil nanti panyara bakal ngayakeun balitungan jeung sia. Dagoan mangsa nu bakal tumiba. Sabab satungtung aya kene umur aing moal waleh panasaran. Hayang ngulangkeun ka nyeri ka sia jeung salaki sia nu saraka. Kituna teh bari molotot sakujur awak ngagidir nafsu. Mimin geus narik napas rek nempas panon geus molotot tapi kaburu dihalangan ku Sugana.
Ari sabab mun diantep moal aya tungtungna. Geus-geus min ulah dilayanan min geus. Geus ulah dilayanan geus keun bae. Geun. Mun dilayanan sarua gelona. Moal aya tungtungna cicing urang pasarahkeun kan wajib. Mimin jempe tuluy ngareret ka polisi nu teu waleh siaga. Bedil geus ngadangung kadarta jeung aji bisi kabur atawa barontak. Pok polisi nyarita leuwihnaker. Pasugana kitu deui Bu Mimin, ieu bangsat ayeuna bade dibantun ka kantor polisi. Salajengna bade diayakeun pamariosan anu langkung daliti. Dinten enjing pasugana kali ibu wayahna kedah sumping ka kantor polisi kanggo ngarengsekeun masalah ieu. Unyuk sumangga, bima sejangiringan we. Hatur nuhun kana bantuan bapa-bapa sadaya. Nusa kitu ageung jasana. Margi upami teu kabujeng ku bapa-bapa mah duka kumaha nasib abdi. Da punguh dibongohan ku ieu bangsat atuh. Cek polisi nganuhunkeun. Kanu apunten cek sugana nganuhunkeun kanu wajib nu geus nulungan kamanehanna. Tos janten kawajiban ieu mah. Margi pasugana tos laporan ti kamari janten tidak ngetarita dugi ka ayeuna polisi teu cicingeun. Nanging teras-terasan ngayakeun panalungtikan ku rupi bicara. Nya alhamdulillah lacak ieu jalmi katuturkeun dugi ka kenginna. Nanging punten lateuing dongkapna bantuan. Dai kedah nama tiasa dicegah satu acana. Hal ieu aya kakaliruan dina hal waktos. Cek polisi ngajelaskeun yen penyergapan kadarta jeung aji saenyana mah geus direncanakeun ti beurang mula. Salob rangkak paripolah darta tilepas tina pengawasan wajib. Ngadengi kitu darta jeung aji meninggal lenyap sarta rasa kaduhung minuhan hatena. Ya nuhun atuh. Sadayana katampi kalayan kabingahan, cek sugana bari marahmai, hatena ngarasa lugina. Para mitra sadaya sabab laporan manehanana ku polisi bener-bener diperhatikeun, nu akhirna darta katewa. Saterusna darta jeung aji dibawa ku polisi, ari sugana jeung Mimin arasup deui ka imah. Cepret panto dikunci. Kaayaan asa robah jadi jempling komo sanggeus jeep polisi teu ngadenge deui sorana mah teu kadenge sorana. Estu rehe comrek matakeun. Harita Mimin ngahuleng inget kana ancaman ti darta nu mataku kurayeun. Min, kumaha ieu na yeuh? Aya keneh nu karaos atawa henteu? Mun karaosna repot urang ka rumah sakit, sugana aya keneh nu jaga. Cek sugana ngamimitian nyarita. Manehna hariwang bisi pamajikanana katuturuyan sabab diteungeul puhu ceulina cacakan manehna oge kaci dari puhna sabab sababaraha kali kabeunangan ku teungeulan darta tea. Thank you.
Sabada ditanya ku Suganda, Mimin harita nyarita. Ah, tekedah Kang, margi sakieman teu repot. Tapak dipeungeul teu patos nyeri, upami dibandingkeun sareng ucap-ucapan Sidarta mah. Lumatak nyeri kana hate. Abdi malangkung hariwang nguping ancaman Sidarta. Margi manehna jelas munek-munek ka abdi, ugi kawantun ngancam payuneun polisi. Kedah kumaha atuh abdi teh Kang? Cik Mimin bari ngisap beungeut. Manehna bener-bener kawir teu sanggup narima ancaman anu sakitu tegasna. Bisi nya dijalankeun dina mangsana sabab dina hiji waktu mah Darta teh memang baris bebas deui moal dihukum salilana. Akang geus rewas tapi naon deui nu kudu dipikiran ku urang atuh. Hayeuna mah teu kudu hariwang lah sabab si Darta jeung baturna geus katewa kudu wajib. Atuh sajaba ti kitu ancaman si Darta teh diucapkan hareupeun polisi, eta ngandung harti hukuman si Darta bakal leuwih berat. Sabab teu sopan jeung nembongkeun sifat nu jahat. Jauh kana eling atawa babalik pikir, malah kalah kana rencanakeun kajahatan sejen nu bakal dijalankeun di mamangsa nu bakal datang. Kayeu pikeun polisi mah geus jadi bahan pamikiran, nu baris ngabeuratkeun ka diri si Darta sorangan. Jadi urang mah teu kudu sieun, tenang we. Suganda ngabeberah hate Mimin, tapi hate nama hariwang. Abdi percanten kan berwajib nanging jalmi tea apan aya apesna Kang. Jeung aya jayana atuh sajabi ti kitu nu jahat mah loba akalna. Mana komo Sidarta mah nekad tangtos mata kariwang. Urang ulah gagabah. Ya keuna tuh. Urang pikiran deui engke sarta urang bada mikirin jeung wajib. Yeuh ini mah urang reuleuh lah Kang cape yeuh. Mimin ngahulang sakeudeung manehna inget deui kana ancaman Darta. Atuh sajaba ti kitu inget ka anak pamajikan Suganda. Nu di jalan Sunda tangtu dina hiji mangsa mah. Pasti para mitra sadaya bakal datang kadinya. Hal ieu leuwih dipikasieun ku Mimin. Manehna meni ngarahuh ret ka salakina nu geus kas kamar tungtungna nuturkeun. Timimiti harita ka imah Suganda tarayang datang deui lantaran Darta jeung Aji diteruskeun ka pangadilan. Putusan kudu dipanyara dibanceui didana 10 bulan. Lamun Darta teu sadar kana kasalahanana, hukuman bisa ditambah deui sabab Darta geus ngucapkeun ancaman ka kami mintea. Tapi sok sanajan kitu ge hate Mimin teu bisa tentrem. Beuki lila kalah ka beuki teu puguh rasa, cicing di imah teh teu betaheun. Malah sakapung sok memilu ka kantor. Atuh matak ribut jeung Suganda sabab kahadiran Mimin di kantor bakal nimbulkeun rupa-rupa pertanyaan ti anak buahna nu akhirna bakal tepi ka Buati jeung anak-anakna. Dina hiji mangsa Mimin jeung Suganda parerea omong parebut pamadegan. Mimin keukeuh hayang pindah, Suganda tetep hayang di dinya sabab beurat ku perusahaan nu beuki nerekel bae. Sedengkeun Mimin teu eleh carita, manehna ngomong nu pamungkas dina eta debat. Ayeuna mah kieu wae Kang lah. Upami Kang Ganda abot ka perusahaan mangga we. Tetep tumetep di dieu ngan abdi serahkeun. Mun beurat ka abdi urang alih ka Jakarta sarta perusahaan alihkeun ka Jakarta. Carana mah kumaha we na bade diical atawa napi pindah alamat. Kitu tah. Ceuk Mimin para mitra tuluy jamedud baeut bari jamotrot. Suganda meningah huleng ari ngadenge kitu mah manehna teu nyangka meus-meus acan. Yen Mimin bakal nyarita kitu, satalina mah teu digugut teh asa mustahil atuh da. Sabab pindah ka Jakarta teh kudu kuat alesanana. Mim, naon maksudna make nyarita kitu? Na teu aya jalan sejen nu leuwih hade. Ulah wae mamawa kana rumah tangga atuh sagala-gala ge, ceuk Suganda. Abdi geus ngajelaskeun leuwih loba ti kamari keneh. Nanging ku Akang teu diperhatoskeun. Ayeuna mah kitu we mangga we emutan. Na beurat ka abdi atawa ka perusahaan? Mimin tetep dina pamadeganana. Ai pindah ka Jakarta teh Mimin kudu kuat alesanana. Pira kuman sakadar sieun jeung hariwang nu dipake alesan? Teu kuat atuh nu kitu mah. Teu kiat Kang Akang da Kang Abdi mah alesan kiat pisan. Memang perasaan Akang moal sami sareng abdi. Sarta ka hariwang abdi moal sami sareng ka hariwang Akang. Ini makan tun milih wena abot ka perusahaan atau abot ka abdi. Atau nabi memang haja sangkana bisa tepung di jeng Buati. Mungkin itu cara namang lah itu tepangan. Abdi ge moal nyarek. Ngan Akang tangtu doraka jalir janji. Suganda ngahuleng.
Sirahna karasa berat bakat ku bingung sedengkeun ari kudu ngalesotkeun mimin mah asa berat ke waktu eta. Can kapikir ari kudu papisah mah tungtungna sugana ngahuleng salila-lila ditungguan ku mimin anu hayang meunang putusan. Teuing naon nu jadi sababna lila-lila mah sugana bet eleh-leeh. Hatena para mitra eleh ku pangaruh mimin. Sugana teu ngingetkeun kana hesena ngadegkeun perusahaan. Dingingetkeun kana kahirupan para pagawe nu geus lila babarengan jeung manehna. Akhirna para mitra sugana nurut kana kahayang mimin rek pindah ka Jakarta sarta moal balik deui ka Bandung. Mimin akang berat ka mimin, jadi satuju pamingali ka Jakarta. Mimin marahmai deui paromana. Hatena surak sabab salakina beunang ka pangaruhan ku manehanana. Mia akang satuju hiurang ka Jakarta. Akang rela ngobarkeun ngorbankeun perusahaan nu keur maju di Bandung sarta rek dibawa ka Jakarta. Dan supaya aman jeung bumi ngaran perusahaan rek diganti, malah nu di dieu rek dijual kana butuhkeun tak kitu mimin. Mimin teu nemalan gabrug ngarontok ka sugana namplokeun ka bungah nu minuhan dada. Sugana narik napas jero hatena buleud rek nurut kana kahayang mimin sabab mimin teh banda numpang dipikanya ahna. Nu moal bisa dipisahkeun najan kumaha bae oge kitu pamadegan sugana dina mangsa harita. Lila-lila mimin cengkat panon melong ka salakina bari nyekel kana puputeuyan sugana pok nanya lalaunan sumoho. Irah ngalihna Kang, akang bade nawiskeun heula perusahaan sugana aya nu wantuneun upami tos pajeng sarta artos-tos katampi urang nios ka Jakarta. Abdi mah ngiringan hatur nuhun kana kasayaan manah akang. Nanging kade ulah ngaraos kapaksa tanapi dipaksa margi ieu mah kanggo kasalametan sareng katentreman urang duaan Kang. Bismillah akang ngarti. Di harita mimin jeung sugana akur deui malah mah asa leuwih geugeut bata nunggeus-nunggeus. Mimin sugema hate sababa kalaksana hirup di Jakarta. Senang ngahenangah ning moal aya nu ngaganggu moal aya nu ngaharu biru. Sabab kula warga buwarti moal aya nu nyaho ari manehna di Jakarta mah. Sarta warisan ti sugana muara gerag ka anakna nu tilu kitu tujuan mimin nu sanyana. Ari sugana bubuhan lalaki lumpuh yuni pamadeganana jauh pisan jeung bareto estu patukang tongong ayeuna mah eleh ku mimin ciga muning nu dituntut para mitra ditungtungan tali tenokan sifat sugana nu hade jeung pujieun leeh ku kagelisan mimin ancur ku pangaruh omongan nu memang wani jeung bisa ngolona mun hanyakal waktosna kabujeng seheb. Para mitra sadaya rupina dugi ka dieu bae heula dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Kiliksa. Mangga para mitra wilujeng kantun bae ka sadayana permios.